Pendopo Kabupaten Purwakarta, Anusami Wingi, Anusami Kusim Kuring di Pihroma. Alhamdulillah, haturan wilujeng sumping ka sadayana reng-rengan atanapi rombongan ti Waneasa anu parantos di dinten Minggu ngajagaan mata air atanapi cair gitunya anu mangrupikeun sumber sane sungkul ka nu kahirupan tapi oke kalau sadayana ya. Sadayana bidang kalebet tadi di bidang pertanian. Teu aya sanes palalun ku pipi ampun ieu kegiatan maksadna sae ngemutan ka urang sadayana kalebet kaos masyarakat Kabupaten Purwakarta ulah dugikeun ka cai teh teu aya. Sok bilihna gitu nya. Urang repot nyalira geuning Purwakarta tiapa sih aya istilahna kekeringan ya. Aya cai kanggo konsumsi, oge kanggo kapriogian, kalebet kanggo bidang pertanian. Dampakna seueur kukituna kanggo pemerintah Kabupaten Purwakarta ieu mangrupikeun pangemut-ngemut kedah leres-leres dina regulasi, dina aturan ngajagaan supados ieu sumber-sumber air tiasa dijagi. Tiasa tetap aya gitu ya. Mangga sadayana di sektor OPD anu terkait ulah dugikeun ka ngaluarkeun aturan anu mungkin ngaruksak lingkungan, ngaruksak cai anu aya di Kabupaten Purwakarta. Atuh kukituna simkuring nada dihapunten ka sadayana utamina ka para petani anu salami ieu ngagan gumanteng hirupna di bidang pertanian. Upami saat cayina minantos setiasa tatangin. Insya Allah simkuring sareng Pak Wakil Bupati sareng reng-rengan pemerintahan daerah Kabupaten Purwakarta sesuai dengan visi misi dina salapan lengkah ngawujudkeun atawi naraskeun Purwakarta istimewa di poin katilu komitmen kanggo midamel hiji kebijakan utamanya dina infrastruktur di bidang pertanian kalebet irigasi sareng bendungan. Insya Allah kapayuna pinantos eta ngejagan komitmen simkuring. Nuhun pisan karena kasubinganana hatur nuhun bapak ibu utamina iya ulu-ulunya bapak nuhun pisan salami iya teu aya honorarium di pemerintah daerah bapak ngajagian cai simkuring negeskeun sok mangga aya nugaduhan lahan aya mata airna bari diical ka Pemda, Pemda siap ya. Muka hiji eta panginten nu salajengna nu kuat kegiatan ieu tadi ditegeskeun isuling kamu ngemut-ngemut urang sadayana boh masyarakat boh pemerintah daerah urang kedah diperketat tina regulasi sangkan ieu cai tetep aya ka masyarakat Kabupaten Purwakarta. Nada dihapunten bila aya anu kirang utami sakitu nu kami hatur. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.